Thank you.
ke laut. Ini nyuntrungkan dalam kubur si buntut. Si buntut ya kunaon si buntut. Ai mana rasaan orang mah tengah. Enggak neng, yo mana nyeretkeun urang terus si nyuntrungkan budalang. Kumaha wani eta si hideung? Gemok, naon budak? Kunaon ari mana? Tak pukuh-pukuh jangan nyenyeret. Hei budak mah kalau ker bergaya tadi noki. Heh bergaya tapi ulah nyuntrungkeun atau nyeretkeun ai mane. Urang mah teu nyuntrungkeun teu nyeretkeun. Ai geus naon? Dorong. Hah? Ngadorong. Ngadorong naon? Ngadorong bos. Eh. Mana bos anu eta kan sok didorong anu mogok. Eh si ieu berupa bos. Memangna eta bos kumane kakak dorong? Da ieu masih gabus atuh. Kan bae urang mah disebut bus ku benteng Takeshi. Are maneh kunaon? Maksud ge mah teh cik ngadorong teh ngadorong naon? Aduh, naon atuh kudu jelas. Oh, budalang abi mah ngarasa reueus budalang. Reueusna kumaha? Muhun biasa minton budalang di mana? Di acara Budi Delta. Lain Budi Delta. Ai maneh. Delta. Budi Bento. Maneh lain bae. Yo Delta, yo Bento. Da bahaya sarua hideung. Eh, iya, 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 Budi Dalton. Oh, sugan nih mah Budi Alpa, iya mah nih. Yeay, iya, Budi Dalton. Terus sebulan emang menikah asa, meding. Jadi ngedorong teh, pangrasa nih mah ngerasa bunga gitu, bunga. Budang, iya acara budang, ngarojong, karena program, iya budang. Seni Sunda, ya, seni Sunda. Hei, ku sadar, iya seni Sunda di mumul. Iya lain ku urang-urang keneh mah. Terus, salam urang Sunda. Pan aya paribasa masyarakat nu boga harga dirinya eta masyarakat anu bisa ngamumule tur ngalestarikeun seni budayana sorangan aya moto hilang budina hilang budayana hilang bangsanya nu matak ieu penting ieu silih rojong antara seniman jeung seniman anu lainna jadi hiji beungkeutan geus dibeungkeuteun babetkeun eh pungguna sia teh kangkung lain di babet maksudnya sirih rojong. Oh, sirih rojong. Dimana ayah seni, iya ibaratnya orang leong gitu. Mohon. Ayah seni calungna. Calungna. Ayah seni tarikna. Ya. Sirih rojong, sirih leres. Bantu, sirih majukeun. Mohon leres. Mudah-mudahan malah mana iya seni budaya urang sorangan teh. Mohon. Biasa lestari ojeng langkung majeng. Nah gitu. Ah gitu budalang. Tapi ngomong-ngomong terus urang teh. Terus. Bisa di acara ya Budi Dalton ngobat cenah ngomongkeun batur. Oh, ah, ngagibah. Oh, ngagibah. Oh ngagibah. Yeuh, siya bana ya. Sok ye netizen pasti ngagaribah. Heeh. Si cenah itu cenah si Demok ditutup. Aye mane? Si Demok tutup kumaha ari mane? Meni mah mau hoe tutup. Tapi mana itu kudu geus nyaho hempas kecap. Eh. Mana itu kudu leutik hate di dieu mah aya rayor ngarombah ya. Aya di dieu. Nada di dieu make tegangan tinggi. Mana bisa hayang dirombak beungeut. Dalamun diromak si Demok moal unik. Yeuh, tapi urang teh ngomong-ngomong si Demok nabet bisa milah sorangan sareng. Oh, sana ieu mah teh urang rasaan urang mah make dodot. Ai mana yang make celana saha? Demok ai mana teh rek ngareong rek nyeuseuhan. Kak, mana mah buat beda sorangan? Era. Era-era. Bakatku atoh. Atoh na atoh naon? Tadi mana teh rusuh gitu. Rusuh ditampil di Budi Bento. Gus diganti. Hentu. Ini ganti ari mana? Budi Dalton. Oh, Budi Dalton. Di mana nengana? Batku atuhnya mana? Batku yang jadi poho sieu mah. Kuna make dodot, mana make celana omprang. Liur mana mah? Ya, ya atuh maafkan aku. Ku aya nareus urang tiasa minton di patempatan ini pengakuan. Mohon. Yen seni reog teh masih keneh aya. Mohon. Teu kagires ku modern nasisan. Nasisa. Oh, budalang, hayu budalang mah. Budalang mah aing ngomong lain budalang mah aing ngomong balelol ari hitut bentes. Nya bentes nya bau deui. Maksudna teh modernisasi na jaman. Tah gitu. Tah ayeuna sangkan seni rog bisa maju teh nya eta di antaran seperti kolaborasi. Tah kolaborasi mun tapi teu leupas urang teh kudu bersyukur yeun negara Indonesia mah kaya akan seni dan budaya. Budaya leres. Di antaranna seni modern. Seni tradisi. Leres. Tah ayeuna tapi di antara eta urang teh kudu berpegang teguh kana
pedoman nyata Pancasila. Oke, okay, itu leres, leres. Tapi rata sakabeh, eusi naon teh, apa keneh, naon ka eta eusi natina Pancasila. Oh, aku budal pira, aku budal, aku orang paroho kana isi Pancasila budal. Di zaman kelas 2 SD terus diajarkan eta Pancasila. Komo sila bari ngopi udut. Aduh. Mana yang mah, karena ngopi jeng udut wae. Eta pian anu ngomong sila itu sila bari ngopi jeung udut. Maneh mah sok ngabati sakabeh mah. Ye urang teh kudu kudu apa kana Pancasila ulah urang kana rehan wae atuh. Ya sia teh mirip. Heeh naon? Nya kapok ka si rehan. Kan rehan. Sarua ieu. Heeh bener sarua maneh irungna je pingping simut. Astagfirullahalazim. Ari maneh kalakah silih poyokan komo jeung dulu urang teh kudu silih asih, silih asah jeung silih asuh. Leres, leres, leres. Cek paribasana cek khotbah lah mah urang teh kacai kudu jadi salawi ka darat, kudu jadi salawi. Salawa, sapepahit, sama manis, sebeg, sacilaka, sarendeg, saiga, bobot, sapiatakan. Eh, maneh. Sarendeg, saiga, sabobot, sapihanean. Anu reuneuh bisa ngigo maneh buat Nuronoh jadihan gitu, lamun dina non ibarat nama suatu negara ma bangsa net kudu bersatu kita teguh bercerai kawin lagi. Bersatu kita teguh bercerai kita runtuh. Sekarang tema kawin deui. Oh, samain mun randa. Kudu nyambung atau imane? Tah, ayana ku budalang erek di pentes. Pentes naon? Masih kena apa naon? Eta isi dari Pancasila. Cetek katanya. Isin budalang bangsa Indonesia itu apa Pancasila, Pancasila acara. Benar, yang itu pedoman bangsa orang Indonesia. Sok, balik di tuh mana tuh bisa tiga berapa? Atau udah pulang sakil ayana, budal. Dekat itu. Orang matu mandi lapangan, nanti kalian atuh ngupi mahe. Tadi tak padahannya kamu di daton teh. Iya, kama erot, legaan gitu. Nah, gak kayak yang kama erot. Kama erot, dilegaan. Gak mah budi datonan, kama erot mah. Mana yang mah kama erot? Maksudna teh meureun ieu panggung teh sing rada gede jang ieu mah. Eta we atuh angkot diurut ku mah erot jadi bus. Mana mah tak budak ka mah budak ka Bang Budi datang budak. Nyeun panggungna tuh di jalan Karupat. Rek naon? Hame lega. Ayo sia tawuran. Sok atuh erek-erek pentes. Sok atuh rek dites jadi tes. Isi dari Pancasila. Nih, sama kan dulu suaranya belum? Hah? Sama kan dulu? Sama kan. Mau mah, sama kan bagus di karpetan. Hei, mana? Sarua kan sorakna lain sama kan. Sora belengkung. Oh, sora sugan teh. Tak, monyo bangun pakai sambak mana teh mana rek naliwat. Oh, bener. Sok, siap, sok. Berita mana ini ngurin? Siapa ngandodorong? Oh, tuh ini sih, mah. Mang, sok. Isina buk. Oh. Isina? Heeh. Ai maneh.
maneh mah gawekeun wae da capek urang gogorowokan. Jawab bae sila nu kadua cing naon? Apa? Hah? Sila nu kadua naon? Yang kedua, cing naon cing? Kumanus teu datengan naon atuh? Kumanusiaan. Satu. Yang pertama, bagi seluruh rakyat Indonesia. Honor sarua. Sarua. Sama rata. Oh, cing mane masalah honor ulah dibuka di dieu atuh. Apa budalang eta teh budalang sudah mane mah jiga na kode. Kode. Ya kan apa di 05 keadilan sosial sok tidak ada cemburu sosial kan di antara kita. Mangkana orang bisa berdiri 20 tahun. Walah. Kapan budalang mah mana? Ya, lamun itu kan namanya biasa we. Temenang, udahlah. Temenang. Baik, saletik malah. Bilih dongkap KKN. Naon KKN? Kura-kura ninja. Si iya kura-kura ninja mah. So, ya. Naon deui? Tapi urang salaku pelaku seni. Urang teh kudu miindung ka waktu, mibaba ka jaman. Urang kudu ihtiar kumaha carana yeun ieu seni reog teh bisa maju, bisa go internasional. Aborsi! Kolaborasi. Kolaborasi, ai mane. Kolaborasi budalang. Tah, di antarana ceuk kumaha yeuh? Sangkan seni urang teh, seni tradisi bisa leuwih maju teh di kolaborasi budalang, di kolaborasi sepertos. Seperti kumaha?
bahasa Indonesia sareng bahasa daerah dihijikeun. Musik daerah sareng musik modern dihijikeun. Diadu maniskeun. Ya kira-kira bisa itu. Ih, aya nama rupi-rupi budalang. Aya rokdut, rokdut. Popdut, rokdut. Medut. Lain medut. Salah. Aya mane maneh mah ngomong teh minta diomong ge ieu urang teh minta di payuneun saha. Hanya jelema tuh cek saha koyong. Maksudna ieu koma urang mah awewe. Cek saha bari. Koma urang Sunda mah kuda ku istiadat tata krama jeung sopan santun. Ulah cawokah? Iya din, iya ya. Paham. Ai cawokah teh naon budang? Eh nya kitu tadi juga maneh nyebutkeun madeut sagala. Eta mah cawokah. Cik koma kolaborasi sida. Sapertos yeuh. Nya bahasa daerah jeung bahasa Indonesia, bahasa daerah dihijikeun. Musik daerah jeung musik modern dihijikeun. Jadu maniskeun. Nya kitu. Cawok. Nah. Kon si demok jeung monyet dihijikeun tah. Udah mah ai maneh. Hah? Iya teh jeung monyet dihijikeun ulah. Tasi ieu mah lain kolaborasi. Naon? Perpaduan. Heeh, perpaduan ieu teh antara perkawinan lere dumbo jeung meri. Lagi naon? Lere dumbo jeung meri. Jadi eta teh anak jumri. Sok, naik naon? Dangdut, dangdut. Eh, ulah ai maneh dangdut. Nah, make jeung ulah. Hayang pondok umur anjeun. Allahu Akbar. Eta. Ya urusan umur mah kumaha pangairan lieu. Apan urang mangareog. Oh, pangeran. Pangeran ai maneh pangairan. Kukuh udah pede angem. Maneh mah tuh dapat membawa umur. Eh, ye. Dengekeun jadi penyanyi dangdut mah yeuh. Dengekeun. Tuduhlah aku. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu. Sudah dua kaci kadut, si kadut. Eta saminggu penyanyi dangdut dikurebkeun, dikurebkeun. Naon? Nyaho panan dibunuhan. Allah Akbar. Ye dengekeun jadi penyanyi dangdut mah mun teu ponok umur sangsara. Allah. Cek sahabat lieur, dangdut mah si Inu jadi beunghar. Ayo, Ayu Ting Ting. Lesti. Alhamdulillah. Gak digebukan. Kena RT. Sok. Lesti. Nu isi inisial R. Meresahkan. Si Rizky. Kada RT. Oh kok inisial R? Tapi di Rizky kun. Inisial R ya mah. Teh ya mah inisial. Inisial R. Bisa Rudi. 2000 ayona. Tahun ayona. Nu inisial R. Honslet. Koslet. Pokoknya mana listrik. Baik asal ulah inisial D, anu koslet mah. Eh, dengekeun lah. Demok. Dengekeun. Dengekeun. Nu si R mah nya si Reja selingkuh. Terus si eta sa si Rizky Bilar. Naon? KDRT. Terus? Terus. Oh, kumaha mun sok si tuh, si Demok rombeh. Aya deui anu leuwih parah. Naon? Si Ragil. Naon si Ragil? Pelangi, budalang. Ayo mana ini segala nyaho? Netizen sih, mana? Netizen, aku udah seta mana netizen? Nana ayah hijin inisial R anu bager. Naon? Rehan. Kumaha teh lagu nate? Begitu Syuli. Lupakan. Si Rehan, apa bager apa bener? Tapi karena Rehan, emang karena Rehan non? Baik. Ah baik. Tapi cenata si Rehan nanggihna di mana cing? Di mana? Di hutan. Di taman safari. Enggak sih, di taman safari mah maneh. Ya. Taman safari. Benang skakmat. Maneh mah masa teu. Kan ku urang maneh papanggil taman safari. Tong beja-beja di dieu era ku Budi Bentol. Lain mah. Mok di dieu mah nahanya eueuh nu ngawuran. Hayang ngawuran dan budalang. Hay atuh hayang ngawuran. Budalang hayang ngawuran naon? Sabosik. Botol. Ieu maneh. Kasih. Eh nyak, nyak. Pan yeuh jadi penyanyi dong. Ya mun teu ponok umur sangsara oleh teh. Cek saha? Eh dengekeun. Sok penyanyi dangdut mah lamun dina bobogohan cinta karet, lamun dina dahar sepiring berdua, lamun dina gering sakit gigi. Mun ngalongok. Semua rajin jadi pejabat, jatuh bangun. Oh, nyak bener budak. Tapi kentang pek teh teuingan urang mere ngetes ka mana yeuh? Ngetes. Cikrek ngetes. Mana bisa tuh
ngakolaborasikan musik na musik kolot, lagu na lagu barudak. Musik na musik kolot, lagu na keur barudak. Cik, rek ngetes. Bisa modal. Sok, sok. Si Roma Irama, Roma Irama. Aduh, beres si Roma Irama. Oh, Roma Irama. Raja Janggut. Judul atas udah, Santuy. Eh, Santuy, santai. Santai. Sok, cik, sok. Kada ya, lagu barudak, siap. Istighfar heula kakarek bledo yeuh atuh naon cik tah cik
Ari buntet aya nerek nyokot versi naon? Ah, babi weh. Ai lagu kudu naon budalang eta teh? Kudu menggigit. Bagaimana? Ka ieu gerah. Hey. Ah! Si eta sasarana si demok weh. Maneh keur ngahuleung untung sia kurang dibantuan. Naon kitu? Untung maneh rabies. Tapi ka kieu ieu tapi kan ka geuneuk. Eh da geus ditunai geuneuk. Ah, kalem urang geus divaksin ai maneh. Ya budalang tah. Ai lagu kudu menggigit. Kudu menggigit. Cikku kumaha? Awas mo. Balonku ada lima. Wah, rupa-rupa warnanya hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Indah, ada waktunya. Cik, banyak apa bentuknya ya, Ebet? Meletus balon hijau. Eh, ya ari ebit gede bage mah. Eh, hah? Gede bage, gede ebit bage. Ade. Oh, tata. Ari ebit gede mah nu dicepengna karakter. Karakter. Teh siga maneh tepuku titik om ngana. Ari ebit gede mah kieu. Meletus balon hijau. Jadi seperti itu, dikolaborasi teh. Ya. Sugan Bu Dalang teh dikolaborasi teh seperti kumaha, tapi cigana lamun seperti kitu mah maju. Ari maneh mah aya ayeuna versi pesantren jigana istighfar. Maneh eta nu atuh ulah asal di sana we Bu Dalang. Asal di sana. Mun di sana ge dibayar atuh Bu. Ya komo ieu maneh dibayar mun teh dibayar mun da kegelowat. Ya. Soalnya namanya orang diraraga menghibur. Alhamdulillah. Apa orang tata diterik menghibur? Budalang lah. Ibu dalang. Rek salah urang. Iya, atuh teu henteu salah budalang meureun ngucapkeun deui. Oh nya atuh sok. Da memang heueuh ngarasa reueus budalang urang ye. Grup gembol tiasa kaingkir dina acara ngobat Budi Dalton. Leres ayeuna rek ngalaku naon maneh cik? Ah, abi mah erek ngalaku abi ah. Naon cing? Barat atuh. Oh, kaya. Judul laguna. Sogut. Di mana lagi nomor lama? Hah? Ayah gitu? Tuh ayah belah di itu. Atau kurungin nomor dalam si mereka? Kurungin nomor dalam si mereka turais. Tak aku kurang teh lauk, lauk lohan. Lain si emak boyur sesuai. Sok, aku mah ngajarin. Lagu juga. Apanan gaya? Teu kitu gaya. Gaya sih gaya, bener. Tapi mana teu kudu ka ditu nyuksruk. Hmm, mana ka mana gaya? Gaya Agnes Mo. Nih. Oh, Agnes Mo. Kan ieu mah Agnes Dem. Itu mah ma. Ari mah jadi Nas Dem mah teu. Hah? Nas Dem. Henteu kan itu Demna, itu Mokna. Sok. Au. Aduh. Ibu lembut kau pecinta.
Kala mana? Ngada harangan biu. Si obes bae beuritil. Golis-golis bau bangke. Wah. Ayo dah. Mak kau lah kau mana? Mana di napi aku di jeung anak kagenong itu. Nah, sih dibura mah kasohakeun udah. Udah. Bau atuh golis-golis. Lain. Mas ada har jengkol mana? Lain jengkol yeur. Ngadar unta. Udah sih kok lain tuh. Ya gimana si demok mah belagunya ni kersaan kumane di jiwi bener he da bong ana musik nah tu si gadogar monyet tong saya balik ke asal buat taman safari tak jeung kera mana yang puntennya mimik mukana menyesuaikan tadi kumah mimik banget nak bener sih mah demok mana mah aduh ari mana tong erakeun totalitas banget kebayang sih tapi dah tak udah kita geus mirip cek urang mah da cok cok ini manehun atuh manehun apa yang mana? Ya atuh pan si demok tadi barat ini naon orang menghiburin mah dia datang menghibur aku bilang abis mama yang kudang dut dewe naon judul lagu na juragan empang budal juragan empang sok sok sih oh iya bang bung iya juragan empang dangdut dangdut budal aduh dangdut tapi dah cocok mana emang menyanyi dangdut nah banget ya tam tam si gadok dok emang dangdut sok ningali aya penyanyi dangdut eta dina gaya bet mukakeun ai budak eta teh gaya teh budak bukedang gaya naon urang tirek Daniel gaya tirek cil budalang atuh budangnya kumaha eta kumaha penyanyi dangdutna budalang eh sagarupa ge kudu pantes kudu alus ka tinggalin tapi budang teh penyanyi dangdut mah ge da lain ieu naon penyanyi dangdut penyanyi lah oh kawe sok kawe lah sok sok bro sik